Kadarieu cek Kangjeng Nabi, hei kafir-kafir kadarieu. Seakan-akan nanya kapan eta kafir teh mah deuk naraon ieu kami kadinya teh dipanggil. Oh, nu mantak dipanggil teh atslu ma harrama rabbukum alaikum. Kaula bakal nyebutan macakeun hukum-hukum anu diharamkeun ku pangeran aranjeun kabeh. Maneh teh ngomong nang di pangeran. Yo, aya hukum keputusan ti pangeran ieu nu bakal dicaritakeun ieu. Dengekeun. Aya sabaraha amat? Aya 9 bakalna. 5 jelas, nu opat samar. 5 jelas, opat samar. Dijieun di dua ayat. Cik coba kumaha man? Cek Abu Jahal, kami hayang ngadengekeun instruksi ti pangeran. Ya, dengekeun nya. Mana? Nomor kahiji alla tusyriku bihi syai'a. Allah ngainstruksikeun ka aranjeun kabeh, dengekeun ku cili maraneh kabeh nu lima perkara nu jelas teh. Nomor kahiji, ulah osok ngamusikeun ka Gusti Allah, ka Gusti Allah saeutik ge ulah aya syirik-syirik. Oh, sugan teh naon mah? Siapa nyinggung aing teh. Ulah, ulah aya ngamusyrik-musyrik. Kok bisa kos kitu sih man, kunaon eta cek pangeran? Kieu cek pangeran, deuk mangeran mah ka Allah bae, ulah sok make Uzza, Manat, Lata. Ih. Kan ka pangeran mah teu kadeuleu cek nya. Gaib pangeran mah. Kami ge percaya aya pangeran teh. Ngan atukan urang kulantaran gaib hese geus bae make nu aya heula nu kadeuleu. Ieu teh pangeran tuturunan kapan ti karuhun urang kadeuleu atuh tinggal disuguh bae. Justru etalah instruksi ti Gusti Allah nomor kahiji, alla tusyriku bihi syai'a, ulah musyrik. Nomor kadua, wabil walidaini ihsana, ai ahsinu bil walidaini ihsana. Nikmat nu panggedena iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matak dijieun nomor hiji, alla tusyriku bihi syai'a. Nomor kadua, kanikmatan teh ayana urang, diayakeunna urang hakikatna ku Gusti Allah, tetapi melalui hikmah sabab menang indung bapak urang. Bayangkeun ku otak urang coba, cek Kangjeng Nabi, urang ti eueuh aya menang hikmah bapak urang totoker tengah peuting nandean indung paparahuan nya beres ti kelebuh. Sorry sia, nu mana nu ti kelebuh? Tah beres ngandung. Apan eta mah mawa maneh 9 bulan galibna, bayangkeun ku otak. Naik kana puyeng, naik kana ceuli tarorek, naik kana irung, naik kana biwir, teu ngeunah dahar, teu ngeunah nginum. Nu mantak nyana raba-raba mana nu ngeunah cak nyana, neuleuh buah ngora cak nyana pasti ngeunah, neuleuh cau ngora pasti cak nyana ngeunah, neuleuh jambu ngora pasti cak nyana ngeunah, neuleuh tai ngora pasti ngeunah. Masa nu ngora-ngora lah eta kan diicip-icip kunaon eta aya manehan kan di jero. Terus 3 bulan 4 bulan rada deres, mulai rada ngeunah deui dahar. Deka mama dage make diperhitungkeun moalah lantaran ieu keur hamil, ieu keur ngandung. Pan eta di jero beuteung keneh geus deudeuh indung teh. Deuk kondangan deui itu ulah lah cek bapana. Emang kunaon gitu ulah? Ieu mah deket ieu ulah deket ge. Emang kunaon gitu? Besi kukumaha meureun di jero anak lain. Emang kumaha? Teu bagus kadeuleuna. Kunaon gitu? Lantaran di deuleu di hareup sakumaha jelema anu melendang deuleu di tukang geus bagusna. Nu jelas mah pan lain kitu. Nu jelas mah lain kitu, deudeuh ka anak. besi kaganggu. Dek nginum ieu ulah lantaran besi mabok di jero, dek ngadahar ieu ulah besi mabok di jero, dek sare dek naon ge masih diperhitungkeun di jero beuteung keneh geus diperhitungkeun ku indungna. Masya Allah, mulai kuari geus 9 bulan geus siap-siap dek ngalahirkeun, antara dua pae hirup pae hirup, jihad jana. Ya Allah ya Rabbi, embung disesar lantaran aya lawang nu khusus nu mantak embung disesar, lainna naon, mahal 12 juta, sedangkan ieu kan kemampuan ngan saukur 1 juta 2 juta, dipaksa ku dokter kudu disesar bae. Zolim dokter, zolim dokter. Nu mesti ulah disesar mah, haram disesar, sebab nyesar mah ngarusak. Lamun geus mesti terakhir kakarak, oh masalah lawangna teu bisa, teu mampu ngaluarkeun lantaran ieu adalah melebihi kapasitas, sebab waktu asup nama leutik, kurang keluar jadi gede. Nah, iya melebihi kapasitas, tapi kekuasaan Allah ya keluar bae, keluar bae. Nu asup mimiti leutik, keluar gede. Oh masalah, oh masalah tambah kos ulah jadi pikiran ulah. Urusan kekuasaan Allah tambah kuarinya ngabeten ngahejeun, ngabeten ngahejeun, borosot. Alhamdulillah, ea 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 ea, anak aya langsung kunyana dipandian kumaha dukun dan semua disusuan, teu meunang aya, teu meunang aya nyamuk, teu meunang aya naon, digebegan kunyana, kaganggu sare indung teh. Pikir ke otak coba. Ea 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 ea, aduh langsung nyusu, ea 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 ea, langsung nyusu. Menang sababaraha peuting mah dua nu nyusuna. Oh seuri sia mah, heran aing mah. Nu hiji orok nu kumisan tah mah. Loh eta Masya Allah, nu pamalingan si eunun teh ya. Cek pamalingan, oh budak eta mah nu nyusu kumisan, orokna bae kumisan komo bapana budak. Bayangkan indung, Masya Allah, terus beki gede, beki gede, beki dedeh, beki nyaah, beki gede, beki gede, kuari terus bae diisangan, dipandian. Waduh, eta indung, ya Allah ya Rabb. Bapakna neangan ka pabrik, neangan ka pasar, jang meuli susu, jang meuli ambet, jang meuli naon, indungna ngurusan di imah. Bayangkan indung bapak emang kumaha gitu. Ya Allah ya Rabbi. Nah, kuari geus mulai leng-oleng, kokorondangan dan lain sebagainya, tetep bae mana sing hade budak besi kahau, sing hade besi kahau, sing hade. Eta kan ku deudeuh-deudeuh ka anak. Sing hade kuncian, emang kunaon ditu di tukang empang pan, kayak ngagejebur ka empang deui. Kajen teuing bapana ka empang asa ulah budak. Tolol teh indungna deui ngomong. Emang kunaon gitu, bongan. Nah, pasti aya nanaon ye. Pasti aya nanaon ye. Sekali dia coba ngomong, dah budak mah ulah ulah ka empang. Aya bapana kajeun kena ngejebur. Nah, emang kunaon gitu. Tilok balik. Berarti nyandung. Ya, bebeja keur nyandung. Di mana aya lalaki bebeja nyandung? Atuh meureun mun bebeja teu diizinan sih, di mana aya nyinian? Ngomong nah atuh lah kos kitu nu tenang atuh. Mun sih ngomong sok kos kitu, Bang, tenang tenang lo. Ah, budak. Hese ngomong jeung nyandung mah. Teu kaharti kitu ku urang. Aduh. Lamun hayang nyaho jati diri urang, nyandung coba ge. Hayang nyaho jati diri urang nu asli nyandung. Beres nyandung, mulai guys. Tuh, dulu setan datang. Nyaho aslina urang setan berarti. Padahal mah eta kiai tetep ku pamajikan di setan-setan. Tuh, setan datang tuh. Eta nyaho aslina urang. Cangkilang kiai di setan-setan ku pamajikan atuh komo tukang karung mah bau juri geledegan. Aduh, geus teu kuat pokona aduh aduh jandung bagus. Di setan-setan di jurig-jurig urang asli na urang kanyahoan ku ari. Oh, berarti aing setan. Tah, moal eureun-eureun ngomong mah moal eureun-eureun tilu bacem. Hiji jeung nu dicandung moal aya anggeus-anggeusna. Ti isuk datang ka sore datang ka isuk ge moal putus. Nomor kadua nu susah, nyana nyaritakeun ka susah moal anggeus-anggeus. Nomor katilu nu gede hutang moal anggeus anggeus. Moal aya anggeus. Anggeus anggeus paeh bae eta mah geus. Nah, hiji alla tusyriku bi syai'a. Nomor kedua, bayangkeun lantaran indung ti mimiti ngandung, ngalahirkeun, ngurus nyusuan dan lain sebagainya, datang ka onggong-onggong dan lain sebagainya, tetap deudeuh da ka anak bae. Deuk ka mamana ge moal anak, deuk ka mamana ge kela besi anak, aro anak we ya anak. Maka instruksi ti Gusti Allah, wabil walidaini ihsan. Sing boga gawe hade anjeun teh ka indung bapa ihsanan kalawan hade nu nya. Ulah nyentak ka indung mah, ulah marah ka indung bapa, lantaran nyana nu jadi sebab ayana urang. Nu mantak ridho fi ridho walidain, ridho Allah terletak pada ridho indung bapa. Indung bapa ridho, Allah ridho. Indung bapa teu ridho, Allah moal ridho. Ridho Allah fi ridho walidain. Masya Allah. Dua. Nomor katilu, wala taqtulu auladakum min imlaq. Kalakuan nomor kahiji baheula ku Mekah teh musyrik, nu mantak cek Gusti Allah alla tusyriku bihi syai'a. Nomor kadua ka indung bapa teh sogol urang Arab mah, nu mantak diinstruksikeun ku Gusti Allah wabil walidaini ihsana. Nomor katilu, kalakuan urang Arab teh mun boga anak awewe teh asa hina, sangkilang kukumaha ge tetep bae kunyana dibungkus hirup-hirup dikubur. Atawa mun boga anak teh lantaran ieu kehidupan teh kurang pati mantap, can mapan, lahir deui ka dunia teh kubur, besi ngabahayakeun ka harta susah engke. Nu mantak instruksi ti Gusti Allah, wehei urang Arab, cek Gusti Allah mat sampaikeun, wala taqtulu auladakum min imlaq. Ulah rek ngabunuh anak kulantaran rempan sieun besi pakir, kulantaran di dieu teh aya min ajli imlaqin, besi pakir. Lain ngabunuh langsung dikubur bae, kumaha kuari lamun digugurkeun besi pakir sarua bae membunuh ngaran. Atau kuari mah azlu bae, azlu. Di azlu teh hartina begitu dek keluar cai bade cabut besi anakan. Emang kunaon gitu lah, can mapan dia besi pakir sarua jeung ngabunuh azlu eta. Nomor katilu, ditahan ulah kena boga anak, cukup dua saja masuk kabeh, lain kabeh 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 cukup dua. Emang kurang? Bayangkan coba, orang kan hanya jadi karyawan yuk atuh kan pendapatan saya sedangkan kan orang lah iya imah ge can boga, iya motor gan kreditan, kumaha lamun timbul anak deui ya, pokoknya mah besi susah lah ka dituna. Tah, eta kos kitu teh ngabunuh ngaran, dilarang ku agama. KB larang ku agama mun sieun pakir, azlu dilarang ku agama besi pakir mah, sieun besi pakir mah. Kemudian atuh ayeuna mah kitu komo ngabunuh langsung mah menggugurkan besi pakir, haram ngabunuh sarua bae. Aya nu ngabunuh geus kaluar, aya nu ngabunuh di jero beuteung keneh, aya nu ngabunuh pibahaneun, sarua lamun elatna min imlak besi pakir tetep bae pembunuh keneh bae, ngabunuh keneh bae, haram hukum. Emang na urusan rizki kumaha kitu cek Gusti Allah, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Muhammad bejakeun kepada kupar-kupar Mekah, kunaon make jeung sieun pakir endahan dikubur hirup-hirup atawa diazu dicabut henteu diasupkeun ka peranakan anak atawa manehanana ditahan peranakan supaya ulah boga anak kabeh ngaranna. Nahnu narzuqukum, kaula nu agung anu ngarizkian aranjeun kabeh, wa iyyahum jeung anak. Emang maneh itu nu ngarizkian, kaula nu ngarizkian. Urang makan kurang percaya ka Gusti Allah, kurang keyakinan ka Gusti Allah. Gusti Allah ngajelaskeun wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Al-Qur'an teh teu pati-pati anu lempang kumalandang di luhur bumi kecuali Allah nu bakal ngarizkian. Wari aya surat di bupati mun maneh jadi PNS bakalna ieu aya gaji. Selon hiji sakian, selon dua kasihan, selon tilu sakian, eselon 7 sakian, emang aya diayakeun bae lah pokona eselon 7 ge. Tah eta berbagai golongan-golongan 1 2 dan sekian. Guru golongan hiji sekian, dua sekian, tilu sekian. Eta keputusan. Tah geus kuari diadukeun percayaan keneh ka Gusti Allah apa percayaan keneh keputusan bupati. Ternyata percayaan keneh ka bupati, padahal bupati ge meunang nyieun Allah paeh saruanya lagi. Tapi kurang percayaan ka ieu, aduh aing mah ieu beusi teu digaji ah, terus bae digawe pokona beusi teu digaji, rempan aing teu asup di ngaguruan, wah asana dipecat aing mah, ke gaji eueuh. Aya ti Gusti Allah mah ieu acak Gusti Allah aing nu ngarizkian sia mah ibadah bae ka aing, sugan boga kasieun henteu. Henteu teu salat atuh biasa-biasa bae, tenang-tenang bae, kalem-kalem bae. Teu puasa tenang-tenang bae, tapi ku Allah dirizkian bae. Tah ieu urang mah percayaan keneh ka makhluk dibandingkeun jeung ka Allah. Nu mantak ipis jasa iman. Entek terus aya pendidikan tasawuf. Maksudnya supaya keyakinan ke Allah mantep. Dididiklah supaya bergeser keyakinan teh ka Allah setik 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 supaya pol.